Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Fanad'u Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik kama nawwarta al-ardu binuri syamsi abada birahmatika ya arhamar rahimin. Dina dinten ieu neraskeun surah An-Nur ayat 58 duy ka 60. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina wahai eling-eling jami-jami amanu anu parantos ariman itu jami-jami yasta'dzinkum supados nyuhunkeun izin ka aranjeun sadaya saha alladzina eta jami-jami ai malakat anu milik ngapi milik gitu. Aimanukum panangan-panangan kanan anjeun sadaya walladzina oge kedah nyungkeun izin barudak gitu lah. Murang kalih putra-putri lam yablugu anu teu acan dugi eta jami-jami murang kalih itu alhuluma kana balik hilim minkum di antara saranjeun sadaya salah samarrotin tilu kajantenan tilu waktos gitu. Anu kahiji min qabli sholatil fajri sateacan salat fajar. Tacan subuh. Wahina tad'una sareng anu kaduana dina waktos aranjeun sadaya meletakkan nyimpen muka gitu. Siabakum kana anggohan-anggohan aranjeun sadaya min dhahirati sawaktos lohor. Wa min ba'di sholatil isya'i sareng anu katuluna mah saparantos salat isya. Bade karulem. Salah seauratin itu tilu pirang-pirang aurat lakum kanggo aranjeun sadaya. Laisa teu aya la alaikum ka aranjeun sadaya wala alaihim oge teu aya kanggo itu anu sebat di luhur para budak belian murang kalih aranjeun sadaya junahun dosa ba'dahuna saparantos tilu waktos eta. Tawafuna aranjeunana itu ngelakukan bulak-balik bertawaf alaikum ka aranjeun sadaya ba'dukum sapalih aranjeun sadaya ala ba'din aya kaitanna sareng sapalih anu sanes kajantenan interaksi. Kadzalika nya sapertos kitu yubayyinu netelakeun ngajelaskeun saha Allah lakum ka aranjeun sadaya al ayati kana pirang-pirang ayat katang. Wallahu sareng Allah itu alimun itu anu maha uninga Allah, hakimun tur anu maha bijaksana Allah. Wa idza balago sareng di mana-mana perantos dugi al affalu itu budak-budak murang kalih itu minkum ti antawis aranjeun sadaya al huluma kana yuswa balik terus dewasa fayasta'dzinu maka itu aranjeunana oge murang kalih urang sadaya itu kedah nyungkeun izin itu aranjeunana kama sapertos perkara ista'dzana parantos nyungkeun izin saha alladzina jami-jami min qablihim sateasan aranjeunana waktos dina kaayaan teu acan dewasa teu acan balik. Kadzalika nya sapertos kitu yubayyinu ngajelaskeun asa Allah lakum kanggo aranjeun sadaya ayati kana ayat-ayat Allah. Wallahu sareng Allah itu alimun anu maha uninga Allah, hakimun tur anu maha bijaksana Allah. Wal qawaidu sareng para istri, sareng anu qawaid itu tina qaid itu calik, qawaid itu jamak qaid. Hartosna kanggo istri-istri para perempuan anu parantos sepuh gitu ya. Minan nisa itu kaum perempuan allati nyaeta kaum perempuan la yarjuna anu teu ngaharepkeun deui teu ngagaduhan rencana deui nikahan ngalakukan pernikahan
falaisa maka henteu aya alaihinna ka itu para perempuan tersebut tadi junahun dosa ayyadna upami menanggalkan upami nganggo seperti biasa istri-istri umumna itu siabahunna kana anggoan-anggoan aranjeunna ghairu mutabarrijatin tetapi sanes maksad bade memperlihatkan bade pamer gitu bizinatin kana perhiasan wa astafifna serta upami mah aranjeunna para perempuan itu tetap bade hoyong sakumaha biasana nganggo anggoan khairun tangtos langkung saya lahuna kanggo aranjeunana para perempuan perempuan secara tadi itu. Wallahu sareng Allah itu samiun anu maha maha nguping Allah alimun tur anu maha ningali kana maha uning Allah. Wallah. Kurang tinggal dina tafsir Ibnu Katsir. Ayat 58. Di ayat ieu hadhil ayatul karimah itu ayat-ayat anu mulia di luhur tadi istamalat ala istidzanil aqaribi ba'dhum ala ba'din ngandung penjelasan kedah nyungkeun izin para kerabat sapalihna ka sapalih anu sanes. Janten ayat ieu maparin penjelasan, maparin pelajaran kanggo keluarga-keluarga muslim tong boboroah anu keluarga tebih keluarga anu caket oge nyata para putra putrina ulah sagawayah ulah sembarangan upami lebet ka kamar-kamar para sepuhna gitu diatur ku Allah bikin ka sampai sudah tidak seperti gitu. Di dia lias ta'zinkum supados lam itu lam di luhur tuh di ayat li itu teh maksudnya kudu harus gitu kan di bahasa Indonesia mah karena lam kae lah besar ilmu alat ilmu nahu. Lam anu ngajelaskeun eta teh siji persyaratan kanggo atapi piwarangan gitu kanggo ngalakukan siji perbuatan di mah kedah nyuhunkeun izin. Yasta'dzinkum nyuhunkeun izin kata tak liyasta'dzinkum itu tina idnun itu izin kayak jantan istilah muadzin kan muadzin itu anu ngagerowok ngajak sholat gitu kan jasa rupi-rupi harusna tapi kata dasarnya itu izin jantan bahasa Indonesia izin gitu kan. Tapi anu maksud dia mah aya sin aya ta kata teh satu keharusan jadi ayat terjemahan itu harus tapi kedah kudu gitu kan sakuma dina bahasa gofaro itu kan nyuhunkeun ampun tapi jantan istilah istighfar nyuhunkeun ampun sesuatu anu kedah gitu. Istighfar kata dasarnya mah gofar itu harusnya ampunan gitu kan tapi upami tambih sin sarta jantan kudu nyungkeun ampun istighfar nah di doge istidzan saya istidzan kedah nyungkeun izin gitu kan nah netelakeun di dieu kedah nyungkeun izin saha anu kedah nyungkeun izin anu lebet ka ruang-ruang pribadi tiasa jantan itu berupa kamar pribadi, kamar tidur, tapi tiasa oge ruang kerja, tapi sifat-sifat anu pribadi, private room gitu. Anu didinya tiasa jantan sok boleh kelak gitu kan, gitu kan. Sok ucul-ucul angguan kita gitu. Bahwa istidzanul ajanibi ba'dhum ala ba'din eta kedah nyuhunkeun izin sapalih anu sanes ka anu sanes deui. Tah hartosna dina ayat sate acan ayat ieu kan upami hiji jami bade bertamu ka tatanggina kedah uluk salam, kedah nyungkeun izin heula eta mah ayat anu kaitan sareng di luar bumi kan antawis tatanggi sareng tatanggi anu sanes atapi tiasa oge wargi mung teu sabumi. Upami ayat ieu mah mapareun penjelasan tata krama, adab-adaban, etika kanggoan aya di lebet bumi. Angger kedah nyungkeun izin upami bade lebet ka kamar pribadi. Qamarullah taala Allah mewarang ka kaum mukminin ayastadinahum khidmuhum mimma malakat aymanuhum. Anu kahiji di dieu
anu kedah nyukeun izin itu adalah para budak gitu kan. Anu maksud budak teh mah nyata kapungkur budak belian teh. Mung ayeuna mah pros teh aya tiasa janten diterjemahkan para asisten rumah tangga. Para pembantu rumah tangga anu memang tugasnya kedah memberes, kedah ngarapihkeun tempat-tempat kulem, tempat-tempat tidur para tuan, para majikanana gitu kan, dununganana. Nah, hartosna bakal lebet ka kamar-kamar pribadi anu gaduh bumi eta oge ulah sagawaya, ulah saraosna wae lebet-lebet gitu kan. Tapi kedah nyungkeun izin terutami tilu waktos ge disebutkeun dina aya salajengna. Tilu waktos anu kecida krusialna. Wa atfaluhum oge sami sareng murang kalih oge alladzina lam yablughul huluma anu teu acan usia baleg gitu. Ya, usia baleg gitu kan sakumaha oninga deui ka yuswa 13, 15 tahun lah. Biasa oge salapan upami di istri mah. Salapan dugikeun ka tapi pamegat dugikeun ka 15. Nah, sateatan yuswa 15 anger kedah ulah sagawaya oge ternyata di ayat ieu. Lam yab lam yablughul hulma minhum fi salasi ahwalin dina tilu kayaan. Anu kahiji terutami min qabli salatul goda. Sate acan salat enjing-enjing, harusnya acan salat subuh. Waktos ngawitan gugah gitu kan. Kan margina dina waktos kulem biasana mah anggohan teh tara lengkap gitu kan. Mung biasana anggohan dalam we gitu kan sesirna tapi ngopia mah anu jelas upami masih nuju kulem teu puguh kadang-kadang ya terbuka gitu kan. Terbuka din hartos nyingsat kadu kadi sandos ngawang-angwan tiasa kajantenan tah can garugah mah teu kenging selonong boy gitu kan istilahna teu kenging lebet kitu wae sanaos murang kali urang nyalira. Allah maparin penjelasan sebelum segitu eta waktu anu kahiji. Kadua lian dan nasa karena saya jami-jami waktu hadita itu yakununa niyaman fi purusyihim nuju kayan kulam air nuju kulam teh kan tersadar tesawe boleh kelaksan sejabina lah saya nama ulah sagawaya karena tiasa we ninggal aurat jadi pendidikan di ajaran Islam itu kacida rapih nah masih di kawitan awal suruh orang makan itu burang kali orang nyalira gitu. Terus tapi tiasa jantan kita seueur akibat-akibatna barangkali anu teu teratur anu teu terdidik saos alitna tiasa jantan itu nanti kayaknya ninggal orang tuana saperlu sekarang itu tiasa berpengaruh karena kejiwaan anda. Aya anu jantan tumbuh jantan lesbi, tumbuh jantan homo sang sedabina tapi budak sek banyak gitu karena di barangkali terus dibiasakan ninggal hal-hal anu teu sae. Matak din hal imah sifatnya preventif ajaran Islam. Ti kawit lagi kedah rapih. Ya waktos menuju kulem, waktos anu kahiji menjelang subuh. Anu kaduana wahina tadauna siyabakum minad dhahirah. Anu kaduana sawaktos aranja sadaya menanggalkan tapi ucul-ucul muka gitu. Karena angon-angon anjeun waktos siang. Api waktil qailulah dina waktos qailulah. Aya istilah qailulah. Qailulah itu kulem sawaktos tengah dinten. Kinten-kinten upami anu dimaksud tengah dinten teh satesan lohor gitu kan. Biasa wae terus dan kebiasaan kapungkur oge ayeuna oge aya sapali siang-siang itu istirahat terutama kanggo anu parantos sararpuh lah gitu. Tos lansia gitu. Nah, itu disebut qailulah. Qailulah itu kulem tengah dinten. Biasanya tara lambi anu namina qailulah mah. Tah dina waktu qailulah upami bade gogoleran biasana mah oge sok ucul-ucul anggoan kan. Nah dina hal ieu Allah maparin uninga ulah sembarangan gitu. Khusus anu dua pihak kita para asisten rumah tangga tapi para murang kali di annal insana qad jadau siyabahu fitil kal halim ahlihi. Karena dina waktu siang eta oge upami nuju qailulah sok ucul-ucul anggoan gitu.
Jatan preventif sifatnya. Allah mapan uninga. Mimba di salat isya anu katuna saparo salat isya. Naon margina li anna waktu naum kata waqfos pulam kan. Payu maru al khodamu wal atfalu alla yahjamu ala ahli baiti fi hadil ahwal. Maka dina waktu eta pas balik pulam sami oge eta teh dina waktu menanggalkan angguan-angguan anu sifatna bagian luar. Jadi tilu waktu ieu anu inti nama dina tilu waktu eta teh tiasa wae angguan-angguan henteu selengkap sakumaha dina waktu anu sanesna, maka dilarang kanggo sembarangan murang kalih urang anu teu acan balik oge sami kemudian terus balik gitu. Nah, upami di dieu tilu waktu tadi kanggo anu teu acan balik mah khusus tilu waktu ulah sembarangan. Tapi di luar waktu anu tilu mah mangga bebas we gitu. Pagiling gisik antawis putra putri sareng ibu ramana. Mung khusus tilu waktos ulah sembarangan sina lebat. Angke pena aya patarosan kumaha upami barangkali teh sakamar sareng ibu ramana biasanya sok aya kitu sanes kamu barangkali bungsu mah di parenekna ge dugi ka yuswa 12 tahun nembe beres SD nembe disapih biasana. Tangtos eta jaten masalah anu sanes penten anu perjogi ulah anu penting mah intina ulah duikeun ka dipaparin kesempatan eta barangkali teh kanggo dewasa terlalu cepat gitu kan. Margi ninggal persoalan-persoalan aurat di ibu ramana tiasa bae ka jantenan. Sehingga di dia maparin uninga ka urang sadaya kedah tarapti khususnya tilu waktos. Nah, engke upami saparantos dewasa mah upami tacan dewasa mung khusus tilu waktos tadi, saparos dewasa mah setiap bade lebet ka kamar ibu ramana ulah sembarangan oge. Terus salah su auratil lakum itu tilu aurat disebutnya di tilu aurat. Aurat itu sesuatu anu terbuka lah gitu kan. Lakum kang orang disebut di ayat Al-Qur'an tilu waktu itu ngarupikan aurat karena waktu tilu waktu tadi dijelaskan ku Al-Qur'an kesempatan kanggo ucul-ucul angwan kan. Kesempatan kanggo istirahat umumna upami nuju istirahat sok ucul-ucul angwan. Sanos can selalu kitu. Oke sekadar gogoleran masih pak angguan lengkap da aya AC misalnya dihareudang gitu kan. Tetapi tetap katangtosan Allah ieu maparin penjelasan preventif dina pendidikan ka barudak. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna. Tah teu aya dosa kanggo aranjeun sadaya para orang tua wala alaihim kanggo murang kalih ataupun para asisten rumah tangga junahun dosa ba'dahunna saparantos tilu waktu tadi. Harusnya dina tilu waktu mah teu nanaon mangga lah upami anu bade beberes bumi, anu bade meresan kamar tidur para majikan mangga we sinala lebat gitu ge para tanpa kedah nyungkeun izin heula gitu kan. Karena memang tos biasa didamel mereskeun kamar gitu. Tapi murang kali urang bade lebet keluar teu sabios terutami kanggo anu teu acan balai, teu acan dewasa. Nah, saterusna idzakhulu fi hali ghairi hadhil ahwali fala junaha alaikum fi tamkinikum. Nah, dosa eta mah mangga teu sabios. Anu penting tilu waktu tadi kedah rada tarapti. Sanaos ge aya komentar-komentar ti para ahli tafsir justru eta anu kirang perhatosan umumna ti kaum muslimin. Tapi Allah secara preventif parantos maparin penjelasan. Tawafuna itu tararawap sadaya. Dina hartos tawaf tadi pagiling gisik pengitan. Barangkali orang sadaya tapi anu didamel di bumi pagiling gisik dina hartos keluar lebet kanggo aya kaperyogian tangtos di kamar. Diriwayatkan ku Imam Malik di aya hadis Rasulullah maparin penjelasan fil hirroti kaitannya sareng ucing. Hirroh itu ucing, oke ditasgirkeun dialihkeun jantan hurairoh. Hurairoh itu harusnya ucing alit. Nah, aja sahabat anu resep kana ucing
Mungkin namanya Abu Hurairah, bapak ucing. Bapak ucing alit. Innaha laysat binajasin. Ucing itu tekalebat najis. Innaha saktosna itu ucing minat tawafina kalabat ansok bolak-balik tawaf alaikum ka bumi aranya sadaya. Awat tawafati tapi ucing-ucing perempuan mah oge bolak-balik teu sabios. Ya kamu ngajelaskan kata-kata tawafu di Al-Quran tadi kan tawaf itu tekedah wae ngurilingan Ka'bah. Salami aina orang sadaya ngaharoskeun tawaf itu ngurilingan Ka'bah. Tetapi di Quran ya kurulang kuriling teh kedah wae ngurilingan Ka'bah di bumi wae ucing bolak-balik tapi ya keluar kalabat di bumi eta ge istilah hadis Nabi mah itu ge tawaf. Kalabat jamaah haji atau jamaah umroh sok ngalakukan tawaf oge ka pasar, ka pogoma di pasar seng, sok diistilahkeun ku para pembimbing nuju tawaf cenah. Tapi sanes di Ka'bah nuju tawaf di pasar milarian korma sareng milarian teko emas gitu so. Nah, diistilahkeun tawaf. Hartosna di bumi oge bolak-balikna keluarga, bolak-balikna para putra putri oge para anu didamel di bumi diistilahkeun ku Quran tawaf bolak-balik. Terus di dia aya komentar ti Ibnu Abbas. Dari Ibnu Abbas kieu. Tarokan nasu salah ayatin falam ya'malu bihinna. Komentar sahabat ahli tafsir zaman Nabi tos ngantunkeun jami-jami, tangtos anu maksud jami-jami itu kaum muslimin, tilu ayat anu mana aranjeunna tar ngamalkeun umum nama. Ya, komentar zaman sahabat itu segitu. Kemudian zaman ayeuna juga nama. Anu kahiji nyata ayat ieu ya ayyuhalladzina amanu liyasta'dzinkumul ladzina malakat aymanukum. Supados jami-jami nyungkeun izin ke aranjeun sadaya nyata tadi anu damel di bumi oge barudak muranggalih khususna tilu waktos ulah bolak-balik secara bebas. Nah, saur Ibnu Abbas itu di zaman kapungkur zaman sahabat terus dikantunkeun gitu ayat itu jarang diamalkan kan sehingga jadi tantangan peten ka urang sada leres itu ternyata raros mangawai di raroskeun kapungkur murang kali nuju aralit nah nganggo peraturan gitu eta henteu umumna mah sami pira-pira ge henteu dan kumadinya apa ya bebas dina hal ieu mah gitu kan tilu ayat ieu langkung tipayun dikarantunkeun ku kaum muslimin gitu. Dan anu kahiji saur Ibnu Abbas. Terus anu kadua nama saur Ibnu Abbas ayat anu kaitanna sareng persoalan waris. Wa idza hadara qismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu. Di mana-mana hadir waktu pembagian waris, karib kerabat, anak-anak yatim oge jami-jami anu miskin parzukuhum kedah dipaparin aranjeunna itu uang dengar lah paling henteu maksudna waktu nuju ngabagikeun waris biasana harta waris teh diseepkeun ku para ahli waris. Nah padahal da An-Nisa 8 sing rurat reret kasih si kagigi tiasa wae waktu ngabagikeun waris teh aya hadir jami-jami karib kerabat anu sanes ahli waris gitu kan. Anak-anak yatim oge tiasa wae hadir waktu harita teh. Jami-jami anu miskin oge tiasa wae hadir. Tah ulah diseepkeun ku ahli waris sanes teu wajib tangtu dieu. Rurat reret tak kagigir kasisi kagigir jami-jami anu ngiring hadir tiasa wae janten pencatat, tiasa wae janten anu pangetangkeun sareng sajabina eta oge kedah dipaparin atuh gitu kan ku ahli waris anu nuju babagi waktu sarika. Nah ieu saur Ibnu Abbas jarang diamalkeun tong bobor maparin ka anu hadir uang hadir bahkan ngabagikeun waris secara Islam oge jarang gitu lah diteraskeun ka dinya mah pitan. Itu saur Ibnu Abbas. Ayat kedua anu jarang diamalkeun ku kaum muslimin nyata rurat reret kajami anu hadiran pembagian waris. Anu katilu saur Ibnu Abbas eta kaitan sama surat Al-Hujurat ayat 13.
Dina Al-Hijr 12 itu diuniakeun kieu, inna akramakum indallahi atqakum. Saktosna anu pangmulya-mulyana di antara aranjeun sadaya di sisi Allah anu pang takwa-takwana. Paling bertakwa. Artosna ieu ayat ieu sur Ibnu Abbas eta ge tos teu janten perhatosan jami. Karena jami itu umumna mah bilarian haliyah kamulyaan, keutamaan, keagungan itu sanes dina ketakwaan, tetapi anu ketinggalanna sifatna haliyah dunya lah gitu kan. Aksesoris-aksesoris dunyawi anu dipilari umumna mah jarang-jarang jami anu ngalakukeun kompetisi gitu kan, ngalakukeun persaingan dina ningkatkeun kualitas diri ketakwaan gitu saur Ibnu Abbas. Kait-kait sareng tadi sareng ayat ieu hal anu ngawitan ikantunkeun ku jalmi itu umumna mah nyata henteu perhatosan tilu waktos anu kedah diamalkeun gitu kan. Umumna mah abai tapi lalai jalmi kana tilu waktos. Padahal saur Allah kedah nyungkeun izin liyasta'dzinkum. Itu kalimatnya kalimat perintah itu. Sanes bentuknya sanes fi'il amar, sanes fi'il amar ima fi'il madhi. Mung fi'il madhi fi'il mudhari anu ditambihan ku lam kai. Harusnya lam kai itu lam perintah oge sami kan. Mung secara bahasa upami kata perintah mah biasanya fi'il amar, sapertos aqimis shalah, atuz zakah. Nah, itu fi'il amar, piwarangan langsung. Tapi dina ayat ieu mah sanes fi'il mudhari, mung fi'il mudhari ditambih lam itu sami sareng perintah oge. Anu numutkeun usul fikih mah al aslu fil amri lil wujub illa ma dallat dalil ala khilafi. Asal usul hukum dina piwarakan dina parentah itu jatuhna kana wajib. Kajabi aya dalil anu mengecualikeunana. Tapi teu aya anu mengecualikeun, harusna wajib saktosna mah. Merhatoskeun persoalan tilu waktos. Teras diuningkeun saur para ahli tafsir anu sanes. Wa qala Sadi. Kana aya unasun jami-jami minas sahabat ti para sahabat Nabi radhiyallahu anhum yuhibbuna ayyuqiu nisa'ahum fi hadis saati. Biasana mah para sahabat resep bertemu sareng istri-istri aranjeunna itu dina waktu-waktu anu tilu tadi gitu. Dia sebagai asal usul Arabi asbabun nuzul naon margina ayat ieu lungsur. Kan kebiasaan kapung roge pada sahabat dina tilu waktos eta kesempatan kanggo naonnya di tanda petik bermesraan suami sareng istri kanggo bertemu di saur Imam Sadi ayyuqiu nisa'ahum bi hadis sa'ah. Para sahabat sok langkung intensif berkaitan api wallahu alam pokokna mah bergaul sareng istri sina dina tilu waktos eta. Yagtasilu sepados araribak karanjeunna. Ieu nama aya kaitan sareng hubungan suami istri. Summa yukhriju ila shalah, sapados kitu nemeh ngalukan salat kan. Sapados tadi waktos anu kahiji sateacan subuh. Nah, eta bade menjelang salat oge gitu kan. Anu kadua waktos bade lohor, eta oge bade salat. Waktos anu katilu itu adalah sapernos isya. Eta mah engkena pende salatna bade salat tahajud. Fa amarahumullah ayyamuru al-mamlukina, maka Allah mewarang supados itu kaum muslimin tadi maparin ketentuan ka para mamlukin itu anu maksud budak-budak tadi. Nah, budak istri atau budak perempuan upami ayeuna mah pen para asisten rumah tangga wal gilman sareng murang kalihna alla yadkhulu sapados ulah lebet alaihim ka itu anu gaduh bumi gaduh kamar pitil kasaati dina tilu waktos tadi illa biidnin kajabi nganggo izin. Itu penjelasan di mufassir Imam Sadi. Saterasna dikaitan sareng asbabun nuzul. Wa qala Muqatil bin Hayyan. Nyaros Muqatil bin Hayyan balagona tos dugi ke urang sadaya wallahu alam anna rajulan sakna hiji pamegat minal ansori ti kaum ansur wa mur'atahu sareng istrina itu si pamegat tadi Asma binti Mursyid sona'a paros nyiapkeun
dua anak suami istri tadi lin nabi kaum nabi sallallahu alaihi wasallam tu aman katuangan bade ngajamu Faja'ala maka jantan annas jami-jami ya dukhulu nabi gor iddin tapi sahabat nabi anu sanes oke ngiringan lebet ka nabi anu badai ngajamu ngomong badai ngajamu nabi gitu kan si suami istri tadi ternyata begitu dina waktu nama anu sanes lagi ngiringan tanpa izin. Fakolat makanya asma istrinya tadi ya Rasulullah wahai Rasulullah maaf bahada ini awon kieu itu kan itu jami raos we ngariring padahal teu diajak. Innahu la yadkhulu satos natos lebat itu jami tadi alal mar'atika hiji istri wa jaujiha sareng ka sarogena wa huma fi sabin wahidin. Padahal waktu cerita menuju nganggo hiji anggoan gitu. Artos hiji anggoan teh beten teu selengkap biasana nampi tamu gitu kan. Bila mahuma anu barangkali dua anak itu bigor idnin tanpa izin Pak Anjalallah fi dzalik. Hartosan dini kayan hente nganggo anggoan anu selengkap-lengkapna jami itu dah lebat gitu kan. Biasa jantan ya oke mayunan nabi. Lalebat teh ka anu masih masak. Maklum menuju masak pampentan selengkap nganggo anggoan biasana tanpa izin ta waktu harita lungsur ayat ieu. Ya ayyuhalladzina amanu yasta'dzinkum alladzina malakat aymanukum walladzina lam yablughul huluma minkum salasa marrat. Kita salah serius anu nyababkeun ayat ye lungsur. Kadzalika nyak saros kitu yubayyinullahu lakum Allah netelakeun ngajelaskeun ka areun sada ayati ayat Allah. Artosna kedah diikuti, kedah di jantan patokan, jantan standar kanggo orang sadaya persoalan waktos-waktos anu disebut Allah. Wallahu alimun hakim. Allahumma unika. Enggak. Enggak tuh betul. Terus kamas ta'dzanan ladzi min qablihim. Sakumha nyungkeun izin jam-jami sapi acana. Eta di dieu kieu kadzalika yubayyinullahu lakum al ayati wallahu alimul hakim. Nah, terus ayat sajengna wa idza balagal asfalu. Tetapi di mana-mana pas dugi itu murang kalih arahnya sadaya itu al-huluma usia balik terus dewasa maksana payastadzinu maka kedah nyungkeun izin sadayana. Hartosna upami tadi anu teu acan balik mung 3 waktos we anu kedah nyungkeun izin teh. Tapi upami saparantos dewasa mah upami bede lebet ke kamar-kamar pribadi sepupna kedah nyungkeun izin. Dina hartos ulah larsup lah penten. Upami bede lebet aya canakeun nyeros heula ka ibu atapi ke arah mana. Bede lebet sanaos di luar 3 waktos. Ayo ngarupkeun hiji tata krama, adab-adaban, etika anu diajarkeun ku Allah langsung dina Al-Qur'an. Hartosna kaitanna sareng hubungan sesami jami mah saperoski Al-Qur'an maparin penjelasan kan. Tetapi upami hubungan sareng langsung ibadah ka Allah teu dijelaskeun serinci kieu. Soal salat kan teu dijelaskeun. Kumaha tata cara salat itu Nabi anu ngajelaskeun. Tapi urusan upami seorang aduh masalah sepele seperti malah dijelaskeun ku Allah. Tetapi sakumaha diuneukeun ku Ibnu Abbas kadang-kadang atau misalnya kadang-kadang umumna jami mah sok lalai urusan-urusan anu kakait sareng sasami jami padahal dina Quran tos dijelaskeun sarinci-rincina kan kedah nyungkeun izin payastadzinu ta ieu sami bentukna fi'il mudhari kata kerja masa depan atapi ayeuna tetapi ditambihan ku lam lamna lam amar lam perintah paliyastadzinu gitu upami di secara lengkapna tetapi kalau nggak gampang kena pal langsung di lamna itu disukun pal tetapi saya kata kedah ngaos nama paliyastadzinu maka kedah nyarungkeun izin itu barangkali anjeun antos dewasa kamastadzana alladzina min qablihim sakumaha kapunggur anu nyungkeun izin mungtina til waktos tacan balik mah saatos balik mah saatos dewasa mah ulah larsup gitu wae ka kamar-kamar pribadi sepuh-sepuhna.
idza balagol atfalul ladzina innama kanu yasta'dinuna fil auratis salas. Oh itu kedah nyungkeun izin oge. Tadina tafsir ieu mah terutami dina tilu waktos. Idza balagul huluma di mana-mana perantos perantos balik. Wajib alaihi may yasta'dinu ala kulli halin. Itu wajib nyungkeun izin ala kulli halin dina setiap keayaan. Hartosna di luar tilu waktu anu sebatkeun di luhur oge kedah nyungkeun izin gitu. Eta teh kanggo putra-putri anu tos dewasa. Kemudian upami jami-jami deungeun gitu, atapi jami anu sanes. Kenging sembarangan lebet ka kamar-kamar pribadi. Tong bobogoh ka kamar pribadi bade lebet ka bumi oge kedah nyungkeun izin sarta kedah kuluk salam. Nyatan kacida indah na kacida taraptina ajaran Islam mah kan. Ti zaman Nabi, ti zaman 1400 tahun nu kapangker saperti kieu. Nah, terus ayat selanjutnya wal qawaidu sarta para istri. Anu maksud dia nyata para istri itu allawati in qata anhunna al haidu wa isna minal walad. Anu maksud dia istri-istri yang tersepuh itu qawaid itu minan nisa nyata kaum perempuan anu tos putus haid menopause bedanya istilah ieu serta waya isna minal walad oge tos moal mungkin ngagaduhan putra putri deui moal hamil deui. Nah, eta tos kalebet jika nama yuswa 50-an awal gitu kalebet ieu tah istilah qawaid kan umumna mah yuswa menjelang 50-an tos menopause oge parantos teu ngagaduhan putra tos menopause mah. Mugi dipaparin konfirmasi ku para ibu anu hadir dina waktu sana leres henteu teh yuswa 50-an. Tapi upami tacan 50 mah paeteun tacan pangalaman nya. Allati la yarjuna nikahan. Nah dijelaskeun dina Quran ieu mah anu henteu ngagaduhan teu ngarepkeun nikah deui. Ya terutami para anu tos teu ngagaduhan taroge paedan gitu tah. Tetapi teu maksud nikah deui. Tapi upami hartosna mafhum mukhalafahna upami ngagaduhan rencana bade nikah deui mah berarti pasti kalebet kaum perempuan anu biasa we kedah tarapti maksudna. Karena teu sakadik aya oge kan nu tos yuswa 70 kaum perempuan nikah sareng anu masih belasan tapi 20 tahunan gitu kan. Aya dina berita-berita sanes upami da ayat ieu mah teu aya hasrat ngalukeun nikah deui layar juna nikahan anu moal nikah deui palaisa alaihinna maka teu aya dosa kanggo aranjeunna ayyadona siabahunna upami ayyadona itu ya doa itu harusnya doa itu meletakkan menyimpan kan teu nganggo acuk siabahunna kanggo acuk-acuk aranjeunna ghairum tabarrujatin bizinah tapi kalian maksud sanes tabarruj. Tabarruj itu harusnya memperlihatkan karena perhiasan. Laisa 'alaiha teu aya dosa ka itu kaum perempuan anu dimaksa di luhur minal harji harusna teu aya dosa bisatat turi dina soal tutup-tutupan kama ala ghairiha minan sakumaha anu berlaku ka istri-istri anu masih nonoman anu masih aya maksad nikah deui kan cacan beres atawi cacan putus tina haidna. Janten dina hal ieu sapertos kitu anu maksud kanggo istri adi dia dijelaskeun ku sahabat Ibnu Mas'ud. Falaisa alaihinna junahan ayyaduna sabahunna harusat teu sawias-wias teu nganggo jilbab gitu kan. Al jilbab saur Ibnu Mas'ud. Awil rida tapi solenang. Oge kitu wakada ruwiya an Ibnu Abbasin oge kitu diriwayatkeun ti Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Mujahid sareng para ahli tafsir anu sanes ti para sahabat kalebet ti kaum tabi'in bahwa anu dimaksud meletakkan ayyadona siyabahunna tadi antado al jilbaba meletakkan jilbab teu nganggo jilbab. Nah, kantun pengertosan jilbab teh naon gitu kan. Sakumaha uninga anu maksud jilbab upami di uninga dina surat An-Nur ayat 33 oge dina Al-Ahzab itu jilbab teh
kerudung anu panjang tiasa nutup duikeun ka bagian badan handapna. Tapi anggoan anu panjang gitu kan. Nah, berarti kanggo istri-istri anu kalebet tadi dina kriteria tadi teu sabios teu nganggo jilbab oge gitu. Dados teu aya hasrat kanggo nikah deui tapi moal ngageudeuhan putra deui gitu kan. Nah, dia dijelaskeun deui ku Ibnu Mas'ud langkung tebih wa huwa al jilbabu min fawqil khimari fala ba'sa an yadna inda guribin aw ghairi. Nah, sorry Ibnu Mas'ud dijelaskan ada maksud menanggalkan pakaian itu nyata teu nganggo jilbab pi min fawqil khimari di saluhun khimar. Khimar itu kerudung. Enten teu nganggo kerudung pala basa teu sabios ayyadna inda gharibin upami pendak sareng anu deungeun harusnya pameget sanes gitu kan. Au ghairihi atapi anu sanes ba'da ayyakuna alaiha himarun safiqin. Tetapi saparantos anjeunna nganggo kerudung ipis gitu kan. Anger kedah nganggo kerudung mung anu maksudnya kerudung anu sok dianggap ku para ibu semacam naon ciput lah istilahna sanes. Ciput tak cekape nganggo ciput teu kedah tertutup duikeun ka handap gitu tah. Itu saur Ibnu Mas'ud. Tapi sanes hartosna dibuka sama sekali kerudungna. Mung kerudungna kerudung anu ya ciput lah bentang kau istilah ayeuna mah. Kesabios itu penjelasan sahabat Abdullah bin Mas'ud. Anu dimaksud menanggalkan pakaianna. Apabila Al-Qur'an kan ayyadna siyabahunna, kau menanggalkan pakaian. Pakaian umum. Tapi sanes harusnya ditaranjang gitu. Dijelaskan kepada sahabat mung sekedar jilbab. Jilbab itu kerudung anu ti luhur duikeun ka handap panjang. Nah naon kerudung jilbabna tadi dibuka tetapi nganggo di dieu mah istilahna khimarun safiqun. Tiung anu sifatna rada-rada ipis tapi ciput gitu. Tetapi kalayan goer tabarrujatim bizinah. Kalian maksud sanes kanggo tabarruj. Tabarruj itu yaitu pamer dan memperlihatkan terutama perhiasanana. Ya, tangtos pengertian perhiasan itu perhiasan anu sifatna alami, oge perhiasan anu dianggo buatan itu kan artifisial. Oge kalebet perhiasan. Ya tabarrujuna biwad jilbabi ayyaro ma alaiha min zinah. Sanes kanggo memperlihatkan perhiasan. Kanggo pamer. Tetapi ya karena tos dikengingkeun ku Allah kanggo henteu nganggo tutup-tutup terlalu lengkap gitu. Sapalih we dianggona gitu. Harupina cekap sakitu penjelasan dina ayat anu luhur karena di handapna tos nyareus anu sanesna deui topikna. Mangga Kang atapi para ibu bade maparin penjelasan anu sanes pengalaman terkait sareng ayat ye. Mangga nyangakeun. Assalamualaikum. Pak tos teu aya Kang Waalaikumsalam mangga teh. Mun terkait anu dugikeun tadi ku Kang Lukman perkawis salah sawiosna perkawis umur untuk menopause ya. Rupina eta henteu sami kondisinya upami tadi diuga kinten 60 tahunan atau napi 50 tahunan menopause umumnya rupina tergantung di samping ke kondisi kematangan biologis masing-masing oge kelihatannya mah kondisi waktu perkembangan zaman sekarang juga akan merubah waktu kapan itu mulai menstruasi ataupun menopause. Karena kalau dilihat itu biasa bahasa Sunda teras upami ditingali
kebiasaan kapungkurnya zaman-zaman abdi gitu. Umumnya tuh mulai menstruasi itu SMP lah ya, sekitar atos belasan tahun. Nah, upami ayeuna ningali perkembangan barudak SD ge tos ngawitan menstruasi. Demikian juga menopause kelihatannya maju, eee lebih lebih dulu. Karena waktu zaman-zaman abdi gitu, umur-umur misalnya 56 tahun, 58 itu ada yang belum menopause. Dari, kelihatannya sekarang upami ningali mulai menstruasinya barudak SD tuh udah mulai pada pada menstruasi, kelas berapa tuh udah pada jadi, kalau melihat terkait dengan orang tadi, sehubungan dengan, umur ataupun waktu menopause mungkin itu juga, variatifnya, eee eee, ke apa namanya, masanya, waktosna. Nah, itu mungkin, sebagian dari, pertolongan tadi, umur berapa kinten menopause, sehingga ada beberapa, apa namanya, kewajiban yang bisa apa namanya, dikurangi, disesuaikan gitu. Nah, terkait sareng, umur eta, janten salaresna upami anu ibu-ibu atau nenek-nenek yang memang sudah tidak, berhasrat untuk menikah tadinya, upami telebat mah itu, Waduh. eee, bagian oratnya tuh terus dikurangi, tengah terlalu ditutupi, apakah termasuk menutup rambut gitu? Wah. Janten, mungkin upami langkung seueur nenek-nenek pasuliwer teu nganggo jilbab salaresna mah teu nanaon gitu, tapi ayeuna mah malah, oh mungkin nenek-nenek malahan, buka tenda gitu. Eee, ya beberapa beberapa pemahaman mungkin orang tuh makin tua kelihatannya itu makin rapat gitu. Hari masih muda masih kebuka saeutik, kebuka, banyak atau, ya tertutup tapi ketat atau segala macam kelihatannya justru makin tua makin lombrang gitu, upami jilbab pararancang, tah saleresna eta teh henteu kedah nya, nepi kumaha. Wow, mun leres teh. Mun leres, terus, bahwa sakedah nama anu kedah rapat serta anu kedah rapi teh anu justru aranom gitu kan, ayeuna Mhm, tibalik malah makin sarepuh makin rarapih gitu kan. Ya memang eta ge teu mhm, sabios, hae wae da saur Al-Qur'an tadi kan, disebatkeun di luhur mana ayatnya tadi, upami bade nganggo anggoan saperus kitu oge eta langkung sae istilah wal qawaidu da katutup wa yasta'fifna khairul lahunna gitu. Tetapi upaya para ibu anu tos kalebet yuswa sebut tadi bade tetap nganggo anggoan lengkap saperus itu khairun langkung sae oge kanggo aranjeunna. Wong teu janten tuntutan anu wajib gitu kan. Anu sakedah nama anu rapih gitu teh anu masih yuswa aranom. Nah tos sepuh mah sanaos teu sarapih kitu teu nanaon dimaklum ku Allah, dimaklum ku agama, tapi anu kajantenana makin sepuh makin rarapet dan teu sabios oge. Tetapi teu saros kitu tuntunannana agama upami misalna tos rada longgar gitu kan, sekedar nutup we tadi oke kan sanes harusna dibuka sama sekali, tetap saur Ibnu Mas'ud ya, saur sahabat, saya mah tetap ngakudung sanes sanes kerudung anu pengawasan jilbab anu nutup duikeun ka handap, cekapnya nutup rambutna wungkul anu painten masih keluar rambut hiji dua masih katinggal lah kerudungna we kapur mah kerudungnya anu terkena teh kerudung Mbak Tutut gitu. Nah sabari kitu eta ge cekap lah. mhm, Kanggo para ibu anu parantos yuswana tadi diistilahkeun benten, layar juna nikahan teh aya maksud bade nikah deui gitu kan. Anu ditafsirkeun ku para sahabat mah tos menopause, teras teu aya maksud bade ngaguguran putra, oge benten ieu teu moal ngalahirkeun deui sareng teu aya hasrat bade nikah deui upami teu ngagaduhan caroge. Dan mun memang
kayak sesirana tibaralik kayaknya. Langkung sepuh, langkung rapi. Tapi itu sabias sebagai saya dasar Quran. Itu seperti sekiannya yang kan ya kelulusan atasan pensiun. Jadi kontak dengan mahasiswa, misalnya yang tentunya mahasiswa ya udah pada dewasa. Jadi sepertinya memang harus disiapkan siap seperti mau ke kantor gitu kan. Padahal misalnya mahasiswa dalam kondisi sekarang, mahasiswa kontak, Bu, ini ada yang perlu didiskusikan karena ini tesisnya atau ini kan ngedadak gitu ya. Oke gitu. Tapi kitanya kan kalau di rumah biasa aja gitu, tetapi kan seolah-olah kan mau ada tamu yang bukan muhrim gitu ya, mahasiswa coba bagaimanapun nyiapin tuh seperti yang mau ke kantor ya, enggak misalnya udah pakaian mah biasa tidak terlalu ini, tapi asal pakai kerudung di itu kan. Tapi kan karena perasaan bahwa mesti seperti itu gitu, meskipun ya sengaja gitu menyiapkan itu. Padahal selera nama tidak harus ya. Cuman mungkin di sisi pihak yang melihatnya juga mungkin mereka berharap mungkin ya seperti yang kalau kita tampil ngajar gitu ya. Itu di rumah. Kemudian upami nampi mahasiswa di bumi sawaja ya terkedah duikeun ka seperti pada ngantor gitu. Artinya ya pakaian tetap kerudung ya pakai ciput dalaman ya pakai itu bukannya soal dandan bersoleknya tapi menutupi itu dengan kan lain kerudung yang di rumah geblas gitu. Tapi kalau mau ya berinteraksi dengan orang luar kan setidaknya ya nyiapkan seperti biasa. Tapi sebenarnya itu bagus tapi tidak harus gitu ya. Tidak harus, mohon. Tidak harus gitu. Bagus. Nah, upami apa namanya? Soal bahwa aurat itu juga terkait dengan orang yang melihatnya ya. Upami melihat kondisi sekarang ya. Ibu-ibu yang umuran misalnya seumur saya 68 tahunan gitu. Itu mereka dengan misalkan senam ya, kemudian olahraga yang bagus segala macam. Justru tubuh atau apa-apa justru lebih seksi daripada yang tidak mengurus dan umurnya lebih muda gitu. Kalau ditinjau dari itu. Nah, bagaimana itu? Kan mereka misalnya seminggu 3 kali bersepeda, tuh gym, kemudian ya salon ya segala macam. Itu penampilan itu tidak seperti nenek-nenek atau bahkan ya lebih bagus daripada anak muda yang tidak mengurus diri gitu. Kalau soal aurat apa ini ya kembali itu kondisional. Sebenarnya itu mereka tidak harus menutup-nutup seperti itu atau tetap aja meskipun apakah syarat nikah atau enggak kan kadang-kadang kita nggak tahu ya. Tapi bagaimana mereka mengurus badan, bagaimana mengurus penampilan itu kalau sekilas mah nggak kelihatan itu umur Kang Lukman bahwa dia misalnya seumur saya 68 tahunan itu penampilan dari segitu tuh tubuhnya masih seksi gitu ya itunya itu mungkin dari yang melihatnya kan auratnya tetap aurat gimana? Mohon. Dan matak dina Al-Quran di dia Allah maparin penjelasan di akhir ayat itu wa yasta'fifna khairul lahunna. Dan memang di sisi dirinya diramah saya kata yang ngaduhan harsrat terus taya lah kahayong-kahayong anu araraneh gitu. Tapi tiasa janten di pihak lawan. Tapi enten tiasa janten di pihak lawan bahwa itu teh justru masih menarik seperti dijelaskan kita tadi. Nah di hal ieu mah tetapnya lamun sae mentak surah Allah upami anjeun itu kaum istri tadi badai tetap memelihara diri supados teu menyebabkan ketertarikan anu bukan-bukan ka pihak lawan terutama ka pameget anu sanes muhrimna tetapnya memelihara dina hartos biasakeun nutup secara rapih khairul lahunna tangtos langkung sae gitu. Nah, tangtos dina hal ieu mah kedah mun saurus tadi kedah ninggal kondisi sakuriling upaya kita ieu mah anu jelalatan ya mata keranjang rapih we aya mahasiswa bade nyukeun bimbingan ketika ada mahasiswa masih seperti itu tanggung saya benten rapih sakumaha biasana tapi upami kinten ieu mah sami da mahasiswana ge tos sepuh ya macam-macam eta mah mangga bebas we benten gitu teu kedah mikeun ka sakumaha
umumna gitu kan. Jangan memang kedah ninggal situasi sareng kondisi katingan nama. Iya. Nuhun Kang Lukman. Sami-sami. Pan ayeuna mah aya nini nu nikah teh deui. Masih seksi tahu sorry istilah teh isu tadi. Komo bangsa artis mah semakin tua teh semakin seksi. Mohon. Udah artis mah kadang-kadang tuh merhatuskan soal aurat nya bebas nu aya. Assalamualaikum Kang Lukman. Waalaikumsalam. Enggak, Kang Lukman, tadi kan ada apa tuh masuk ke rumah gitu ya atau berkumpul itu kan laki perempuan kan yang dikonsider didit. Nah fenomena ayeuna kan seueur misalkan ibu-ibu bapak-bapak anu di clubhouse atau tapi di tempat gym itu kan berpakaian yang minim lah gitu ya. Tapi di antara mereka seperti saya pernah ya di clubhouse ya ada orang ulun we dan ngerasa jeung laki-laki lagi gitu. Itu juga suka denger ibu-ibu juga kalau ngariung jeung ibu-ibu deui barebas we berpakaian gimana komo lamun misalkan akhirnya lagi mau mandi gitu ya. Kadang-kadang misalkan tidak berpakaian dulu. Nah, itu adab seperti begitu dalam Islam dibolehkan antar sejenis gitu ya dengan tadi kelihatan aurat segala macamnya. Kalau dengan tadi beda apa jenis laki perempuan ya itu mah tadi tergantung misalkan seperti orang yang menopause itu hanya definisinya tapi bukan itu yang dilihatnya kan bahwa dia masih punya nafsu nggak gitu. Kalau misalkan masih udah menopause tapi masih kene ganjian kan tidak terkait dengan usia menopause-nya. Nah, sekarang ada dengan antar sejenis. Ini ada kejadian ya. Ini mungkin juga sebagai contoh di apa tuh kayak di counter di lapang balap itu si Kedegri itu karena riung kalau belum ada pemain tuh nggak loler segala macam lama-lama jadi lesbian banyak yang jadi lesbian di antara mereka karena keseringan mereka itu kumpul ngariung gogoleran berendinanya. Nah akhirnya ketahuan bahwa ini si ini jadi suka sama ini nah, dalam Islam seperti begitu itu di ayat mana ya yang melarang di antara sejenis untuk tidak membuka aurat gitu. Nuhun Kang. Mohon harus Kang. Dina ayat satu acana kantos dibahas ayat 30-an kan. Didinya kan ayat disebutkan bahwa kedah pejamkan mata. Nah, memang iya umumnya mah kanggo benten jenis. Tetapi dina ayat salajengna ini kan minan nisa'i upami sareng sesama istri mah teu nanaon. Mung di ayat tafsiran sanes berarti hartosna bebas. Boleh kelaksan saja bina kan sesama istri tetap kedah mengikuti aturan bahwa sesama istri bahkan dina tafsir anu waktu hari tadi bahas sareng non muslim mah sanaos sesama jenis anggaru kedah tutup biasa gitu kada bisa sareng sesama muslim gitu. Dan dina pelebah ieu Al-Quran tos nungtun sakumah tadi urusan di lebet bumi secara preventif kaum menanggulangi supaya kajantan sek menyimpang itu tiasa diatasi tebih-tebih setiacana. Nah kalabat dina pelebah pergaulan tadi kan dina kayak ayatnya orang pilari gerak kan terus dibahas di dia ayat 30-an Kang anu netarkeun bahwa sanaos sajenis oge tetap kedah tarapti kan ulah bebas gitu. Tetap batasan aurat sesami istri oge mau anu sifatna vital itu kayak boleh kelak kalbet ya mandi bersama gitu sanos ya di pasantren mah biasa oge tah kabungkur waktu di Cintawana kita ari baksar we kaum pamenggatnya penten da can duikeun kadinya pelajaran nu dibikeun ku para ajengan para kiai waktu sarita tetapi upami ditinggal langkung tebih mah justru eta teh sebagai upaya preventif dina ajaran Islam kedah tarapti ti kawit masih di bumi dina acan balik baik gitu kan urusan aurat
tekenging sesama jenis oge kanggo boleh kelaksanaan sajabina. Sanos sekali deh dina praktekna sanos di kalangan santri anggar sok baru leklak kan. Memang aya sejarahna zaman kapungkur, zaman Nabi Musa, umatna kapungkur biasa aribak sareng gitu kan. Kajabi Nabi Musa we anu teu pernah ngiringan gitu. Hartosna ti nabi nama apa enten ngalarang kayak ibak bersama sama jenis sekalipun gitu kan. Karena Nabi Musa mah teu pernah ngiringan. Mung hiji waktos itu umat Nabi Musa itu penasaran yang ninggal aurat Nabi Musa dina kaayaan taranjang dia kumaha Nabi Musa nunjuk ibak nyalira, maka anggoanana itu disumputkeun dicanak umatna itu. Sehingga Nabi Musa akhirnya ya milarian acukna di kaayaan gitu sehingga sempat kaumna ninggal kaayaan Nabi Musa menuju di dina teu nganggo anggoan. Nah, sakus nama dina di kawat kapungkur kene secara preventif Allah terus ngelarang paling itu melalui Nabi Musa. Nah, zaman kangen Nabi Muhammad SAW, oge dina Al-Quran dijelaskan, memang aurat istri sareng istri pameget sareng pameget henteu seketat sapertos benten jenis, tetapi sareng-sartosna kenging boleh kelak. Tetapi, nah dina pelebah kajantenan di lapangan golf, tiasa wae peten di para pekerjaan sesama jenis, sanos ngau angguan kadang-kadang gitu kan anu di kedi itu anggar we kararetat gitu kan. Nah, upami dina istilah ngau jilbab mah jilbub teh bener. Ngau sih tertutup, tetapi tonjolan sabina justru dirinya anu tertarikan seksina itu biasa timbul hasad serang minat anu di sarangan ku setan beden ujung-ujungna terjadilah pergaulan sesama jenis. Bung ajaran Islam secara dini, secara preventif, terus ngawanti-wanti sakus nama. Ulah terjadi hal-hal anu seperti itu. Kalau tadi jilbab itu ya kanggo nutup aurat din hartos pada tonjolan-tonjolan itu ulah katinggal. Da eta ge masih aurat sanos tertutup. Wallahu alam. Di tempat gym gitu kan. Itu gitu. Ibu-ibu lebet nama ngarangnya jilbab. Begitu di tempat senam fitness jadinya. Berubah. Ngarangnya acuk nanti ya kanggo senam lagi itu. Tapi di antara mereka itu tadi bermengkat baik seksi segala macam itu seolah-olah datang naon ya mawawe jeung awewe lah gitu. Sigana teh seolah gitulah. Eta penen pengertosan anu seperti itu anu bantuan ku setan tuh tertarik sih ujung-ujungnya mah bercinta sesama aranjeunna lagi. Nah, itu bahayanya betul. Nuhun kan. Apa itunya tuh segitu. Pamita aya diskusi deui mah. Orang akhiran wae. Orang ngaduakeun Ibu Neneng tadi sareng anu nuju teu damang Kang Dudung pentenya. Kan enggal tiasa damang deui sabihari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakir hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'afanha wa akrim nuzulha wa wasib madkhalha wa usilha bil ma'i wassalji wal barad wa naqtiha minal khotoya ya kabalina qasabul abyad minad danas abdil hadaron haron min dariha wa halan haron min ahliha wa zawjan haron min zawjiha wa adkhilha jannata wa a'idha min adzabil qabr min adzabin nar. Allahumma rabban nas adhibil ba'sa an Kang Dudung ishbihi antasyafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah. Amin.
Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Lukman. Oke, mohon hatur nuhun sami-sami bade pamit baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi